Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sim kuring kawakilan ku Bapak Hajat sekeluargi. Upami putrana di sepitan teh hoyong di sawer saurna. Nanging sim kuring mada sanes ahlina kana sawer. Ya masa kadar maksa ken etang-etang kaul ngedalkeun katineung ati. Kanu kagungan selamatan atanapi anu diselamatkan. Nyuk truk galur ti keruhun nutur lecek para wali nyambuang ke ditinggal ti nini aki ngawaris kebudayaan seni Sunda sawer asli. Seni Sunda pikan suluk yang barat silok ke diri hirup pula kajeng jemaah mawa diri singa taliti satinca make pikiran iya pepeli pepeli jalan api tuduh nuduh ke diri sing lilir hala lu gadis mun hayang selamat diri di dunia ukur ngumbar pepeje sing repeh rapi repeh rapi nu salembur kacai jadi salawi di saloga pagepak kuat pakai tula ingka balilahan angan trupna ngajadi hiji ngahiji ngajadi dulur sadaya makhluk na Gusti hubungan sabi lulungan kedal kena katineng ati ka ibu sareng karang mana nada ka maha suci nada gung cukup lumur nada jembar pangaksami pilih ayah kalepatan wire ayah nasi makuri nyawer anu di sepitan nyanggaken mugi ditampi bismillah ada mawiwitan mugi Gusti nangatayungan ka Asep nu di sepitan mugi ya kasalametan salamat Asep ayeuna atos laksana nyomponan kana janjina janji ka islamanana Islam ngabogana ciri-cirina tarapahili omatul abadelali parentah anuti Gusti Gusti mere tudu jalan dina alam pawenangan ula osok kajong-jongan ku Asep gancang teangan
Teangan si daunnya na lamun nasib tos sawawa. Ula sok sakabak-kabak kudu ngaguguk ka bapa. Indung anu ngaping dijaga berang jeung peting. Pikir Asep kudu nyari ibu rek mere pepeling. Pepeling ibu regepkeun pamaula dibaikkeun. Diajar kudu sing leukeun sangkan bisa ngahartikeun. Hartikeun Asep ayeuna ibu mepelinganna. Lebetkeun kana manahna ditampi ku gumbirana. Gumbira ibu Ramana ningalu janten putrana. Damang dina salirana tekinten meni bingana. Bingataya keur ngabanding ngaletisuk lak tilamping. Ondangan atau sarumpi ngabrol meni ngagarindi. Ngabrol sapara kancana hoyong terangkap putrana. Anu di sepi tanana, muji syukur sadayana. Muji syukur kayang widi putrana mugi abadi. Sing tiasa mawa diri, sing jadi jalmi nu ngarti. Ku Asep masing kaharti, catet dina jero ati. Ditampi ku ati suci, pepeling ti para wargi. Para wargi sadayana disuhunkeun nepi doana. Putrana hoyong sampurna kana kapasabanana. Lamun kasab kana tani mugi sing cucut sing uni. Dikadarkeun sugih mukti cukup indung bapa nini. Lamun kasab kana dagang dipaparina caang padang. Rik-rik kemi bati dagang, merek maweh kano angga. Mun loyo kanu maula sarupi jadi kapala. Jauhan umantak bahla, kawargi sing bisa bela. Lamun loyo nyantri sing bisa mawa pangarti. Supaya jadi pamatri diiringku ati suci. Suci ati diamalkeun kalawan dilaksanakeun supaya ulah carekeun nambe awan nu ngomongkeun. Lamun ngomong anu balik ku nasib diajar tableg. Ulah jeung ti beberegeun sumawana jeung ngalege. Ngalege ka babaturan moal aya nu maturan. Pikiran jadi kapiran, bongan salah pengaturan. Pengaturan lamun jujur, sarang batur, tangtu akur. Akuran ka unggal lembur, sangkan Asep subur makmur. Subur makmur lo jinawi, pinter nama wapang arti. Komok lamun bisa ngaji, taeta ilmu sejati. Sejati ilmu ti gusti ku Asep masing kaharti. Mawa nasing ati-ati ucap lampa masing surti. Abinya werete parantos mungkantun badewa wartos. Ka odang anu ngarantos sami pada mika hartos. Mika hartos sadayana nu dicari yos kenana. Lebetkeun kana manahna noropong jalan sampurna. Acara sawer atos kanggo salajengna acara temuan.